Waktu sahiduhu jeung nyaksi anjeun ka Allah di basiratika ku sir anjeun, ku sir jangan basirah di mana sir dia, sebab basirah mah mau bisa tajalli ka Allah, mau bisa musyahadah basirah sebenarnya. Dari basirah mah secara makna mah dhahrul qalbi, basirah nur, sirin nur, sirin nur itu bisa tajalli ka Allah. Sedangkan waktu syahidu nyaksi ke Allah gitu ya, nyaksi mah kusir lagi ke basirah. Sumastadia tuluy kudu ngelak dari anjeun alamatil hijabi kana leungitna halang anu robbi ti pangeran biqaulihi kalawan dawuhan musannif idlau hajabahu, karena lamun halangan ka Allah naon saeun hiji perkara nasataruhu tang tunutupan ka Allah naon ma perkara hajabahu anu ngahalangan itu ma'hu ka Allah. Lamun Allah kehalangan ku perkara berarti ta perkara lebih agung daripada Allah. Wadata ajeng nolak musannif bidalika kana itu kaul ma tegasna kana perkara atau wadata ajeng nolak musannif bidalika ku eta kaul lebih ma kana perkara yutawahamu anu disangka salah itu mah in ada mustahalatil hijabi kinante mustahilna kehalangan pihak kita ladina hakna Allah Ta'ala. Namun dianggap mustahil Allah kehalangan wajib perkara tahdid kholak kumusannif dawuhan anu bieu idlau hajabahu syai'un lasatarhu ma hajabahu. Mustahil Allah teh tahijab ku makhluk. Ya amal hijab karena sejenah halang. Eta inna mayatahiduhu pasti ngajadikeun kana itu hijab. Naun al-udhama'u anu agung. Wa ru'usa'u jeung tegasna pirang-pirang anu terkemuka, ru'usa' teh anu agung. Kehalangan uing areka hormat kopra nepi ka poho lantaran kehalangan hate kuring ku agungna jenderal. Tuh kan. Anu ngahalangan teh uga agung, munya Allah eleh kaagunganna ku makhluk. Tawatar mungkin itu hijab. Kata yunbi'u. Nabijakan itu hijab dan anu rifat itu tidak sifat keluhuran. Allah kehalangan ku makhluk. Berarti makhluk kata murnan. Lebih agung daripada Allah. Wa yusiru jeung merenyaho itu hijab bil azamati kana keagungan. Pamin ayeuna mengkati mana jauh datang huka Allah nan anak syukuran. Iraha Allah di mana datangnya sifat kurang kalau iraha Allah kurang. Hasil daku ari hasilna panolak eta nangis sayeuna kalakuan sareng tingkah. Lau hajabahu lamun ngahalangan ka Allah naon saeun hiji perkara kama seperti perkara wari tumata sya'nul udhama'i kalakuanna anu aragung nasataruhu tang tunutupan itu maka Allah. Walau kana jeung lamun kabuktian lahu ka Allah naon sakirun anu nutupan maka natang itu kabuktian beli wujudihi tetap ikun wujudna Allah Ta'ala edatihi tegasna dat Allah Ta'ala naon hasirun anu ngaringkes nu ngebatasi hasirun. Lamun Allah katutupan ku makhluk berarti Allah teh karingkes ku naon kabatasi ku eta perkara istil jami satri karena istina tutup inhisara masturi fihi kana karingkesna anu ditutupan naon fihi itu al kaya hasir teh pastina eta anu ditutupan teh ka inhisar ku anu nutupan gitu. Pastina tutup teh na inhisar kana anu ditutupanna. Wa kullu hasirin ari sakur-sakur anu ngaringkas atau anu ngabatasi disain kana hiji perkara bahwa tah mangka itu kullu hasir teh lahu kana itu eta qahirun anu maksa. Ini Allah dipaksa ku makhluknya. Ya nau karena senyana itu si hasir eta yang mau nyegah itu hasir kana itu
nikmatina perkara waro'ahu na di satu kangenan itu se ayaksyirhu jeung ringkes itu si hasil kan itu se ala mahalihi netepan kana tempat itu se aya ja'alahu jeung ngajadikeun itu si hasil kan itu se di asli qabdatihi di bawah gegemanana itu hasil wa tahta hukmihi jeung tegasna di bawah hukumanan itu hasil menya makhluk hukuman Allah nya puguh makhluk di hukuman ku Allah nya lain Allah anu dibatasi ku makhluk tapi makhluk anu dibatasi ku Allah di Allah mah la jihata wala zamana wala hududa di Allah mah makhluk mah aya batasna panampu aya batasna umurna aya batasna hirupna aya batasna itu alusna aya batasna makhluk nu dibatasi ku saha ku Allah lain kalau ka Allah nu dibatasi ku makhluk jadi kata hari itu maghfur anu geus ditutur eta layasi itu sa itu dari pihak kita Allah dengan Allah Ta'ala likolihi karena dawan Allah Ta'ala di kitabih dina kitab Allah wahwari Allah eta al-qahiru anu maksa fauqa ibadihi disaluhureun abdi-abdina Allah Ta'ala tauqiyata makamin kalawan luhureun pangkat makanapin tauqiyah makanapin kalawan luhureun dia teh luhur pangkat wajalalatin jeung keagungan lama kamin lain tempat in kota lamun ngucap anjeun kaya pajuila kumaha dijadikeunana nan al-hijbu hahalang malzuman kana jadi malzum wasatru jeung ari tutup-tutup laziman kana jadi lazim ma annal hijaba sarta seungeunna hahalang huari itu hijab eta asratul tutup-tutup kudu ngucap kaula maknal hijbi ari makna hahalang eta innama yusiru pasti namerenah itu hijbu fil urfi mungguhkeun adat bima kana perkara taqaddama nu geus tiura itu mah minar rifati tina kaluhuran wal azamati jeung keagungan wala yusiru temerenya itu si hijbu bihasli mahjubi kana ngaringkesna anu dihalangan wa mana satru jeung ari makna satru eta alal aksi netepan kana sabalikna pahuwatah mungkar itu satru eta lagi anu yalzamu misti itu lagi bukan itu satru ma ini sadel mahjubi sarta karingkesnan dihalangan pajuila mangka dijadikan itu satru laziman kana lazim bi syartiyatil ula dina qadiyah syartiyah anu dina syartiyah anu kahiji liyaj'ala supaya dijadikan itu satru malzuman kana malzum bi saniyati dina syartiyah anu kadua wa makna jeung ari maknana eta ana ari kaula lawan naberna lamun ningali kaula makana perkara tak tadihi anu merdehkan itu maknan azamatuhu kagungan Allah subhanahu ma bersih Allah Ta'ala min subutil hijabi tina ayana halang lakana tangtu kabuktian lahu etep ka Allah naon sakirun anu ngahalangan anu nutupan patagoyaro mangka robah naon al muqaddam wa tali jeung tali dihadat takwili kalawan ieu takwil 34 ukhruj kudu kaluar anjeun biriyadati kuryada wal mujahadati jeung kumujahadah min awsafi basariyatika tina sifat tina pirang-pirang sifat kamanusiaan anjeun madmul mati anu dicacat anjeun teh kudu kaluar tina sifatan manusia anu dicacat sawaun kana sarua bae kabuktianna itu naon tilkal awsafu itu pirang-pirang sifat eta zahiratan zahir wa hiya itu awsafun kehirutan teh eta al-qaimatu anu tumetep bil jawarihi dina anggahota kal kajibatin seperti ngupat wa namimatin jeung ngadu-ngadu wa qatlin jeung ngabunuh maihan wa salbin jeung ngarampok rampas au batinatan atawana pirang-pirang sifat anu batin ya wa hiya tahar itu batinah eta al-qaimatu anu tetep bil qabidina hate anjeun teh kudu kaluar tina sifat kamanusiaan anu goreng rek zohir atau batin nu dipigawe ku anggahota atau nu dipigawe ku hate kakibrin seperti takabur wa uzbin jeung ujub wariyain jeung riya wa sum'atin jeung sum'ah wa hikdin jeung unek-unek wa hasadin jeung hasud wa hubijahin jeung resepna kana kapangkatan wa malin jeung resep kana cinta kana harta ila gori dalika nepi kalian ti anu parantos dicaritakeun wala makanat sama-sama sakabuktian non asapul basariyatu pirang-pirang sifat anu bangsa kemanusiaan eta samilatan anu ngawungku bil asapil mahmudati kana pirang-pirang sifat anu dipuji kataati seperti taat wal iman jeung iman
Wahyati ariya usapul basariyah eta gueru muradatin lain anu dimaksud, gueru muradatin lain anu dimaksud. Ari bangsa sifat kemanusiaan anu ngawongku kana sifat anu dipuji mah eta mah henteu kudu kaluar. Sifat kemanusiaan nu garoreng tadi. Ari taat, iman eta mah sifat kemanusiaan anu alus eta mah. Lain eta dimaksudna min asofi basariyati kate. Jadi aya sifat kemanusiaan anu goreng, aya sifat kemanusiaan anu halus. Sifat kemanusiaan anu goreng mah diterangkeun na Quran. Ajalah, kufur, kufur nikmat, jolim, lacut, korek, ngarasula, eta sifat kemanusiaan goreng dina Quran dijelaskan. Wa kanal insanu ajula, manusia teh kabuktian rusuh. Dagang ayeuna yang beungar isu. Sok rusuh jelema hayang buru-buru melakor, hayang buru-buru buah. Itu hayang buru-buru tepi ngareta anjala al ajala minas syaitan tulinan di wa kana al insanu kafuro kabuktian manusia teh eta tara tumarima dibere hiji yang dua dibere dua yang tilu geus tilu yang kabeh tadi teh tuluy di innal insana lazulumun kafar eta maksudnya manusia teh loba dolimna jeung loba kufurna teh mah kufur kafar di dinya mah innal insana la yatgha ar-ra'ahu istagna manusia teh lacut bangkar wara rampus kana dosa kesempatan manusia innal insana khuliqa halu'a manusia teh dijieun ku Allah sok humaniar melak pare datang urang aing mau kieu mau dipacul ka insyaallah tadi ku kulutus ida masahu sarru jazua lamun kejadian goreng tiba sok ngarasula ambek hatena ida masahul khairu manua lamun datang untung sok korek wah gitu eta sifatan manusia anu goreng tapi aya sifatan manusia anu alus mata krosul ge kasifatan ku kemanusiaan ngan manusia anu latu addi gitu anu teu ngadatangkeun karena kahinaan mungkin Rasul kasifatan ku a'rad basariyah nutu matak ngadatangkeun nutu matak kana ngaragrageun pangkat karo sulan ruban ari kibir ujub mah sifat kemanusiaan goreng eta komo panggoreng-gorengna banyak kita teh aya 40 bejana teh sekali tasuk panggorengna ketakabur mutakabur mah can waka katanya hinana mah ka dimaotan kal jalma kibir mah neme maot tinggal heula kahinaan ku Allah can katanya mau geuneuh mah ka dimaotan ku Allah tara jalma kibir banget kibir mah sifat iblis itu ari jin teh anak iblis gitu iblis iblis itu bukan anak, ifrit jeung jin. Nah, lamun ifrit kufur mutlak, lamun jadi jin aya nu iman aya nu kufur, anak iblis teh jin teh. Urang mah anak nabi, itu anak iblis. Tapi da iblis ge pinter-pinter mah. Kan pinter otak laung pun begugateun. Iblis teh pinter otak mah. Sombong mah jalma sombong kudu sok sombong tersebut tukang judi mah sebut ke tukang judi campur cenah balaga ini tapi jalma takabur mah jalma sombong mungun jalma sombong kae dia sombong padahal mah lagi tukang sombong tersebut omong tawado mah kudu sombong tersebut pisan anu sombong tersebut ari urang lamun sombong rek make boga modal naon iblis kena boga modal dilaknat ku Allah. Urang rek sombong ku ibadah, geus. Ibadah naon? Pada puasa 2 tahun. Pada mau haji 30 balik. Iblis mah tawaf di aras teh 14.000 tahun iblis tawaf di aras. Kuat ibadah iblis.
Kekarat tahajud 7 minggu bisa hebat. Maka kalau orang rek takabur perlu ingat ke iblis ini. Tapi ingat kalau nek nurutan ngaca gitu nya dijadikan untung. Aduh. Aing takabur iblis dia boga modal dilaknat komo itu boga modal. Pakir wak cangkeng ina beung batur mah wak cangkeng ina beung teu beunghar leuweus. Rek sombong ku ibadah urang 17 tahun cenah tahajudna jeung duhana. Duh. Iblis mah ye 14.000 tahun tawafna di aras ini. Lain betul di aras tempadak. Ribu lilingan arasnya, lilingan Baitullah mah seberibu. Kapinteran iblis kumaha? 30.000 tahun jadi dosen malaikat iblis. Jadi guru malaikat. Orang boro-boro jadi guru malaikat, nguruan ulama gitu sanggup. Malaikat di guruan 30.000 tahun. Mereka sombong ku pinter iblis. Oh, jadi orang nomor 1 di Indonesia, bergugah. Betul jadi orang nomor 1. Jadi presiden malaikat, betul 30.000 tahun. 30.000 tahun jadi dosen malaikat. Itu 40.000 tahun jadi raisur rohaniyin. So, jadi presiden malaikat. Mata kalau mau sombong ku jabatan camat, nah. Batur malah jadi presiden di jelema, di malaikat jadi presiden aja, iblisnya. Namun ada sombong ku kekayaan, ku kebungharan, Allah, bunghar iblis. Iblis mah jadi penghuni surga, kongsi boga surga 80.000 tahun iblis. Kakara bunghar 10 tahun jadi konglomerat, pangberenghana salam dunia, dunia dijual kabeh pakai meri sorono surga ke kan buku menang. Ya mau kurpang bengharna sadunya, ya malah mun dunia na dijual kabeh pakai meri sorono surga kenteng hiji di surga kan buku menang. Komalu bandingkeun jeung kehebatan para kekasih Allah. Cek Allah, dunia anu sakabehna jeung eusina, langit jeung bumi anu ajram ansam ya, langit jeung bumi anu ajram ansam ya dimulki. Lamun hargana dihargakeun, cek Allah, mahal keneh sakali ngamekan waliyullah. Mahal keneh sarengha waliyullah harga dunia sakabehna 7 lapis langit 7 lapis bumi jual hargana mahal kena cek Allah mun dibikeun mun dipake meuli perkara nu di aing mahal kena sareng hapaliyullah. Nah san dunia ieu hina dunia gentet dak ngajina sing jero ngorah karasa hina na dunia teh ka dieu. Para sakio orang bisa hebat aduh. Oh, eta iblis dah. Kau pinter ibadahna, ilmuna, pangkatna, kekayaanna. Sombong dilaknat ku Allah Ta'ala. Mata cilaka dunia akhirat iblis. Ari dilaknat kumaha? Cek Imam Al-Haddad man ta'assarat alaihi matalibuhud dunyawiyah wal ukhrawiyah fahuwa minal mal'unin. Sajal manuku Allah disulitkan urusan dunyana jeung urusan akhiratna ciri zaman dilaknat ku Allah. Nangan duit becus kita ibadah mumul. Geus teh dunia teh akhirat batur mah urun salat jadi konglomerat. Kumaha cara gampang urusan dunia tapi dina urusan akhirat lawan duit pinter semua ibadah ngudul. Eta mah man ta'asyarat alaihi matalibuhud
matalibul ukhrawiyah wa tayassarat lahu matalibul dunyawiyah fa huwa minal mustadrijin. Jangan digampangkan urusan dunia, saya urusan akhirat. Maju usaha mah maju terus ngan ibadahna madu. Los ya teh. Buki lupa dunia teh buki orang ibadahna. Eta mah tireng-rengan anu disungkun ku Allah taala. Mustadrijin. Istidraj eta mah. Begitu. Ubdila di dijan badal. Minutin itu asop. Naon qaluhu dawan musannif an kulli wasfin munakidin li ubudiyatika. An kulli wasfin tina saban-saban sifat munakidin anu mudar li ubudiyatika kana ubudiyah anjeun. Ditakuna supaya kabuktian anjeun linidail haqi kana pangundang Allah eta mujiban anu ngajawab. Dia maka karena anjeun ida kharajta di mana-mana keluar anjeun antil kal asofil madmumah. Tina itu pirang-pirang sifat itu dicatat kita sopta mangka kasifatan anjeun bimahasini sifati ku pirang-pirang sifat anu aralus. Kata wadu'i seperti tawadu lillahi ka Allah wal khusu'i jeung khusu baina yadayhi di hadrat Allah wa ta'dimi jeung ngagungkeun di amrihi kana perintah Allah wal hifdi jeung ngaraksa li hudrihi kana batas-batas Allah wal khaufi jeung sieun min nuti Allah wal ikhlasi jeung bersih fi ubudiyatihi dina ubudiyah ka Allah payuna idin dina nalikana kitu yunadika nggero Allah ka anjeun nidaan maknawiyan kalawan pangundang lubang sama maknawi bismil abdi kalawan jenengan si abdi fayaqulu mangka ngadawu Allah laka ka anjeun ya abdi abdi kami patujibhu mangka ngejawab anjeun ka Allah biqolika kalawan dawuhan anjeun labbaika ya rabbi labbaika duh bagia temenan Gusti ya rabbi pangeran abdi wa takunu jeung kabuktian anjeun eta sadikon anu bener bi jabatika dina ngajawab dina jawaban anjeun lipak disifati karena eueuhna pirang-pirang sifat kamanusiaan nu goreng min kati anjeun alati anu tunapi nganapikeun itu lati al ubudiyata kana ubudiyah patak tadi jeung berti itu lati ar rububiyata kana rububiyah patak kuno jeung kabuktian anjeun eden deui min hadratihi ti hadrat Allah eta qariban anu deukeut patah padu mangka ngaraksa anjeun min auzari tina pirang-pirang dosa patak taya saru jeung gampang laka ka anjeunna ala amalu pirang-pirang amal wa tataladdadu jeung enak-enakan anjeun dia dina itu amal palaparku jeung ari bedana bainal maksum mahfud antarna mahfud wal maksum jeung maksum eta anna maksumah jeung maksum eta layalimu taracacat itu maksum bidan bin kudosa albatata sama sekali wal mahfud jeung ari mahfud eta kad tasulu terkadang hasil lau ka mahfud naon zalatun tu kosewan kasalahan walakin la yakunu qatna kabuktian minuti itu mahfud man israwin majeng bahwa tubuh balik tobat itu si mahfud min qaribin tina waktu anu deukeut wa alam kudu kanyakeun ku anjeun anna takhalliya sanyana bebersih anu rodaili tina pirang-pirang dosa tina reged-reged kamanusiaan tobat tina takhalli teh bebersih cukuran wa tahalliya jeung sanyana gawe papaes bil fadaili ku pirang-pirang amal anu harade rupanya pirang sifatan anu arulus huwata ari itu taholi wa tahali eta hakikatus suluki hakikat suluk indahum munggu ulama ahlu tahqiq jadi taroki jeung suluk tenan taholi jeung tahali piceunan tina diri urang kalakuan nu goreng ganti ku anu hade ta eta hakikat suluk eta teh wala yatimu jeung teu sampurna nandalika itu taholi jeung tahali teh illa liman aing ka jalma wafaqahu anu mere taufik kaitu siman sallallahu Gusti Allah lima rifati nafsi kana nganyahokeun dina itu siman wa majul kana perkara raqabat anu ngalakonan itu si nafsu alaihi kana itu ummah min madani sifati tina pirang-pirang sifat anu dicacat di anaman kana sing jalma aropan siman dalika kana itu madani sifat min hatina itu nafsu laya jalu turun si jalma mutahiman eta yang kasalah lah akan itu nafsu musian anu ngagorengkeun demang kana sangkana siman dia akan itu nafsu ulah husnudon kana nafsu mah gade akhdan tingkah nanyandak hadrohu kana karempana itu siman min hatina itu nafsu atawana akhidan tingkahna anu nyandak
hadarahu kana karempana itu siman min hatina itu nafsu. Wa ila lamun teu kitu waqa'atu riba siman bima dina perkara yasqatu anu bendu saha maulahu pangeran siman min haitsu la yasuru tina sakira-kirna teu nyaho itu siman apa teu ngarasa. Wa tidak koyo kitu qala ngadawu musani aslu kulli maksiatin wa qaflatin wa sahwatin ar-ridau anin nafsi.